ka kesang badag kesang lemut kitu nya, datang ka imah teh teu sirik modolan maneh. Alah, pikasieun dah. Nya eta lamun dipilih zaman harita da geus araredan we kitu tah. Nepikeun ka ngalaan tato, ngalaan tato teh. Heug manehna teh cicing dina hawu kitu nya, dina hawu. Heug ngaduruk talawengkar kieu tah, talawengkar dipanaskeun. Ke geus panas tatona belah dieu eta teh diangkat, dikena leungeunkeun kanu eta tatoan teh, ngalaan tato teh jorojos cerewet eta teh. Kitu jeung kitu we kitu. Oh da zaman harita atuh teu kawas zaman kiwari atuh, ka dokter oge kan cukup ku 500.000 leungit tato teh. Kan waktu harita mah da euweuh atuh. Neangan cara oge kumaha-kumaha oge nya tah. Lamun teu ku kenteng panas, ku licinan eta teh. Panaskeun licinan nya. Eta mah anu boga nu listrik ku listrik nya licinanna teh, anu boga ku areng ku areng kitu tah. Nya kitu. Tatoan dina ieu na dilicin we. Jerojos atuh cerewet gitu. Mang bulan-bulan eta teh gering nya nepi ka borok gitu nanahan. Oh no. Kita kaseurieun kitu nya. Karunya kitu tah.